Ini namanya kadu bongkok. Kita lihat domba ya. Tuh. Dombanya ini domba jalu. Dan itu cewek bawa motor. Ini toilet versi Sunda. Mang. Ya, di dia. Mang apa, Mang? Thank you.
Mi. Iya, non kawa oman ya. Oya aipan non priyogiano damal. Sebaringan tosan gitu. Bapak. Itu nuju iya ada namanya teh. Nuju siap-siap gitu. Di mana ada mana? Di Depok. Ning tepi. Namanya teh sona mah kada tabut tilu teh tos aya di Banjarwangi. Mohon. Sareng saha? Kada nama aya rencang deui gitu. Sejami deui ari ieu mah sareng bapa gitu, wagana kan tiluan. Iya namanya aya duaan gitu. Menawi wa uman cen teh ieu. Saha urang dieu gitu. Sejami deui wagana. Ditongoh. Atos namanya teh ngan babi teh saur abi teh. Pami aya mah hiji deui saur abi teh ka wa uman teh. Saha saha teh nya. Mohon. Di Depok mah di tahun si Ayu Tingting. Tebihnya. Tebih. Bandung Depok teh sana. Hampir caket Jakarta. Jakarta Depok mah nya. Mohon. Agak jauh kana Jakarta jeung Depok. Kade ayeuna cenah omah? Kade. Bade name teh nuju siap-siap beberes. Mangga tuh abis ente bade ieu heula. Nya ieu heula ngamera. Ngantosan di mantan atuh. Nya. Di Banjarwangi, ke Banjarwangi. Mohon dah langsung mobil travel gitu. Inilah kampung yang damai dan asri. Suasana di kampung ini seperti pada zaman dulu ya, jauh dari keramaian kota. Cocok buat bersantai ya. Apalagi ini di sisi sungai. Sekian.